Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka para wargi Baraya Sunda sadayana, sim abdi bade ngenalkeun channel baru nu jenenganana Humor Kuring, nyaeta acara komedi Sunda. Mudah-mudahan tiasa ngahibur urang sadayana. Kade ka masyarakat pecinta humor, jangan lupa like, subscribe, dan share channel Humor Kuring. Oke John, dese edan. Very good, very well. Nonton nonton lain balad. Well. Oke guys, nonton kudu Humor Kuring. Di sadananya inget-inget. Pokona mah tongton lamun geus nonton very good, jeung lamun geus subscribe, like, comment very well. Perkenalkan, nami abdi Icang, Warung Anting Nganjuk. Kade teu kenging hilap. Abi-abi masuk di anting ning ciri khas preman. Namina Kode. Penghilap hiji deui guys. Si Damsik anu suka tipu wae nian. Nah, eta cirian. Moal bireuk deui tukang nganjuk ka warung inyong. Dese edan. Siga nu gerang asli mah henteu. Bang John. Asisten DC pertama si Kaslai. Nepangkeun abi Bos Dudung, masalah pembayaran tenang, aya Bos Dudung. Tonton kita semua di Humor Kuring. Ayo euy teh aya dahareun euy, pirape diantepkeun. Siga nama kudu dihajar kieu. Tapi alus nama ieu teh aya simbolis dah euy. Ya. Potong heula ieu. Bismillah. Cuang heula diragaji, diragaji. Diragaji. Ieu bisi teu waras. Ganjal, ganjal, ganjal. Ganjal. Nah, ganjal. Asik. Mantap. Miras ieu. Sambal, sambal. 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 Sekolah, sekolah euy. Sekolah euy. Sekolah punten. Bismillah. Alhamdulillah. Yang sambal. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sambal. Alhamdulillah. Ada. Ya, hiji deui ya. Alhamdulillah. Bang Kodet terakhir mah di dieu. Ayo hayang ngahuapan preman. Goblok banget. Itu pokoknya malah. Hati burit. Ah, euy nu kieu teh ngaranna di dieu mah nasi tumpeng, nasi koneng. Tahu koneng. Piring deh ini. Ayo, buru. Iyalah. Saya komandan. Siap, siap.